tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman satu tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia. Ngumpul kabeh di Banten. Nuntung, nu kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten tetewarau ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panonpoe. Ka acak-acakan Banten beh. Masya Allah Karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan anu sejen. Di Cirebon berangkat ka Banten cuman 1 jam. Naik naon cenah kiai? Wallahu a'lam. Bejana mah peureum doang aya babacaan la ilaha illallahul mal mal dibacakeun ku si direkam. Engke aing mah teu bisa hiber, sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal ka leunan ke ka bahaji bae teh bejana teh. Moal ka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajal di Cirebon, Masya Allah. Kulama naik mobil, kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuarima kebeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus dia asal dibarengan beku iya angel. Pembawaan aja, Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang ayah dibawa kumaha, tadi bawa kumaha. Nu ukuran ditempuh nak kudu 5 jam, iya mah 12 jam. Mawaan. Berabe. Iya be, iya orang iya. Kuar iya. Orang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mapan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ke Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi. Ingat ke Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi orang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kangjeng, barang leuleuh ka dieu. Iya kari. Atuh, teu akur teh akeun. Perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na, Masya Allah. Leuleuh ka dieu hayang utah. Lamun leuleuh beungeut na, tapi lamun leuleuh hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah. Ya Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma. Aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha? Iya. Demak deuk ngutus bala tentara kulawaka moal menang ceuk Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajen kukur ke kula munajat heula. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang ka dinya, naik
begitu naik ternyata ayat kerajaan di Gunung Pulasari, ayat kerajaan lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang semua narajung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat Syarif Hidayatullah, begitu munajat deui titah naek ka Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari di dinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuhari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apa ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh? Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nah ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Ya. Masya Allah. Didinya lah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, bentak. Begitu bentak adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata, hudang. Hudang make adu kekuatan batin. Ternyata teu sakeudeung. Sapoe, dua poe, tilu poe, empat poe, lima poe, genep poe, tujuh poe. Kakarak tumbang eta nutapa. Ternyata nutapa ngarana Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah. Tidinya langsung asup Islam. Begitu baca dua kalimat syahadat, beres baca dua kalimat syahadat, cik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah, ngan simkuring mual ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulasari, Jenggu, Banten, simkuring mah erek indit tidia. Ngahiyang dah. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah nitah cicing ka putra nanungaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada keberah-merah.